Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nasta'inu ala umuri dunya wa din. Wassallallahu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa dukhrina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wassalim. Amma ba'du. Nyaring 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 dulur kuring. Nyaring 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 baraya kuring. Imam Mahdi bakal sumping. Kanjeng Nabi Isa oge bakal sumping. Nyaring nyaring nyaring. Mukminin mukminat, muslimin muslimat. Yen ari hirup teh dibagi aya tilu bagian para wargi sadaya. Anu kahiji nyaeta hirup cicing, anu kadua hirup nyaring, ari anu katilu nyaeta hirup nyaring turta eling. Naon anu disebat hirup cicing? Hirup cicing teh nyaeta hirupna tatangkalan. Nah tangkal nangka, nah tangkal jengkol, nah tangkal sirsak, nah tangkal kalapa, atawa yo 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 tangkal duren. Eta nu kitu teh hirup. Kumari naon? Tiasa tumbuh, tiasa kembangan, buahan, tanana hirup. Ngan tatangkalan teu aya nyawaan, tapi hirup. Tah, ari anu kadua nyaeta hirup nyaring atawa hirupna sasatoan kayaning munding atawa anjing atawa bajing atawa kapiting atawa uing. Naon ari uing? Kuring. Eta teh hirup. Maranehna boga nyawa, boga rasa, ngan hanjakal ku Allah teu dibere akal pikiran kawas manusa. Jadi maranehanana sasatuan teh teu ngabogaan tujuan hirup jeung teu terang asal ti mana, bakal kumaha jeung bakal ka mana teh teu terangeun sasatuan mah. Ari anu katilu nyaeta hirup nyaring turta eling, nyaeta hirupna manusa nyaring turta eling dina mangsa beurang atawa peuting, nyaring turta eling dina mangsa usum hujan atawa usum garing, nyaring turta eling dina mangsa sibuk atawa cicing, nyaring turta eling dina mangsa sehat atawa gering, nyaring turta eling timulai urang lahir ka alam dunya dugi ka urang menghadap Allah Subhanahu wa ta'ala. Nyaring turta eling sapapanjangna komo ayeuna tos akhir zaman. Imam Mahdi bakal sumping, Kanjeng Nabi Isa oge bakal sumping. Urang kedah salalaosna eling ayeuna tos akhir zaman. Kedah caringcing pageuh kancing saringset pageuh iket kiat dina kaimanan katakwaan ka Allah, soalna ayeuna tos akhir zaman. Nyaring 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 nyaring. Timang Encep Hendriana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.